Dina Amprona mahabuna virus corona atau COVID-19 di Cina lain ukur ngebalukarkan harga bawang bodas ngajawul. Horeng harga sababara komoditas sejena di pasar tradisional ge sarwana raek. Salsa hijina nyaeta harga bawang bombay naik 100% batan sasari. Salah seiji pedagang di pasar tradisional Kosambi, Kota Bandung, Jaka ngebrehken, tisaprak virus corona atau COVID-19 mahabu di Cina, lain ukur harga bawang bodas anu ngajawe. Harga sababara komoditas sejena kawas gula bodas, minyak goreng, tepika bawang bombay genaraek. Di Namprona harga komoditas anu pangajawna, nyeta bawang bombay tina harga Rp15.000 tepika Rp18.000 sakilo, kiwari jadi 45.000 saban kilona. 100% lebih. Bapak, sebelum ada virus corona, jual 15.000, 18.000. Sekarang 45. Barengan aja dengan bawang putih. Bawang putih biasa Bapak jual 24, kemarin mencapai 60. Sekarang teh sekarang 20 kilo. 800.000. Jaka salah seorang pedagang bawang bodas ngeceskeun dirina rada bangga upama kudu ngadagangkeun bawang bodas kurang ti 35.000. Sajroning kitu samemehna dirina ngajual bawang bodas kalawan harga 50.000 sakilo lantaran stok nangurangan sarta harga ti pemasok nang ngajawe. Jaka miharep operasi pasar bakal dilakonan kalawan wayang sangkan hargana bisa tetep dikadalikeun. Budi Hartati, Bandung TV.